keur tenang datang sorangan gerahin di mana can kajahoan orang mun teu boga guru saya konsultasi tapi ketika orang boga guru konsul ke guru boga papanggihan takos gitu cak guru teh terusan ketika orang teu datang konsul orang ke guru ya deui Asia cinta duniana terlalu tinggi piceun gara-gara cinta dunia kontak aya sorangan oh bener sen inget kasen mobil icen gua hari orang ulah aya di jero hate bangsa mobil motor segala rupa wah ngan capek kan aya sorangan jadi tama asal dunia eueuh di jero hate eta aya asal aya bae cinta kata dunia eta eueuh bisa dibuktikan ku jelema-jelema anu hayang dumadeheus ka Gusti Allah khusus antara cinta dunia jeung teu cinta dunia bakal nanyana milih embung cinta dunia sebab ngabogaan kangeunahan indah jasa lah dunia mah kurang teu diteangan ge wayah aya mah aya bae dunia mah kurang ditiangan ge wayah eueuh bae dunia mah ternyata kurang wayah teu diteangan eueuh mah bae beneran tah mah akur nya teu diteangan nya eueuh atuh pas kan kos gitu dah buktikan ku urang guari jelema anu teu neangan dunia jawayah boga mah boga bae nang Allah aya anu dagang bae jana teh rugi deui ku Allah aya anu dagang mah biasa lu modal ngaletik tapi jadi untung gede nang Allah aju kuari modal gede untung gede nang Allah keneh bae aya nu kuari teu dagang teu boga atuh nang Allah keneh sarua bae oh jadi urangna doang ye nu kudu gulak-gilek ke jero hatena jaka bae ge geuning bukti Allah nang Allah ngan urang teu bisa ngalempengkeun kabeh nang Allah asa nang urang bae ketika asa nang urang hijab mulai ketika urang untung bunga hijab mulai ketika urang rugi susah atau prihatin hijab mulai etalah nu bakal ngahijab ka diri urang ketika urang hayang ka Allah tak eta ikhtiar eta teh bakal leungit ketika orang tafakur kadinya ya cak urang jadi ikhtiaran ge we bae jadi ikhtiaran ternyata geus eta mah kumaha Allah akurkeun jeung ieu ya Allah geuning nu ngabulak-balik hate ya Allah geuning nu ngabulak-balik mata kurang geus diusahakeun ge kafir Mekah pamentana kitu ge geus kajahoan ku Gusti Allah janang Allah ngate imankeunana timbul baik ke pertanyaan aya kos gitu mah atuh Allah teh kok teu jujur teu adil kunaon teh nya teu diimankeun mulai ta urang protes ka Gusti Allah protes mawa bendera kamari kan bendera buruh geus protes ka presiden haju bendera kitu guru geus ka presiden haju bendera dokter geus ka presiden bendera naon deui sia duh demo ka ditu ka presiden geus kabeh kuari mah demona ka Gusti Allah mau bendera sia ngan datangna ke mana ya ke Senayan aya di Senayan tah di mana ya Allahnya ayo coba demo masing-masing ai kos gitu mah tuh Gusti Allah kata jujur teu adil nu mantak urang lamun teu ngaji bakal cilaka bae bakal cilaka datang ke mana ieu budak ye tauhidna datang ka mana datang ka dieu kadinya bae kayak lamun naik deh datang ke dia kayak naik deh datang ke dia naik deh diukur dulu mantap lamun ngaji udah model kos kieu mah ieu tauhidna tauhid TK bae tauhid TK bae geus cukup tauhid TK ge nu penting mah asal ngajembat di jembatan Siratal Mustaqim moal eset sakitu doang ngan moal hiber doang moal hiber moal tauhid kos urang mah kos kieu mau tauhid TK mah moal hiber ka sorgana urang bisa neuleukeun pa itu sanu hiber itu wah cepet amat itu saya itu tuh nunggu hiberna rada lalaunan mararaunan kan mantep kene itu mah kos manuk gaok bae koplek ai urang mah ieu aduh ieu tadi di teh tauhid urang kos ieu tauhid urang mah sebab engke keyakinan teh ditambahanna mah ku Gusti Allah sorangan sanajan urang maca kitab tauhid bet teu yakin mah teu bae kiai bae contohna mun magahan tauhid teh hebat jasa di lembur urang di lembur urang bae mah kiai urang lah di masjid di mushola dulur rezeki mah ti Gusti Allah kan gitu wa ma min dabatin fil ardi illa Allah rizquha setiap anu kumalandang di muka bumi ku Allah dirizkian geus teu kudu diteangan rezeki mah nang Allah sanajan cicing bae ku Allah dirizkian
diondang bae ngariung teu diberkatan marah. Apa sih bener pod. Eta tadi ngaurukan tauhid ka mana? Tauhid ka mana ta tauhid? Jadi lisan mah lisan, hate mah lain deui, lisan jeung hate lain deui. Nu mah ieu mah ye bisa debat, ilmu tauhid bisa pakai debat sungut mah, tapi keyakinan mah teu bisa didebatkeun. Teu bisa didebatkeun keyakinan mah, nu mah bisa diukurna yakin teh engke ku ahli thariqah. Ahli thariqah nu geus jadi bisa ngukur keyakinan murid-muridna. Ikida kiceupna tina lempangna tina perilakuna kadeuleuan ku guru thariqah nu guruna mursyid. Keyakinanna datang kadinya, keyakinan datang kadinya, nu mantak mere instruksina ge disesuaikan jeung keyakinan-keyakinanna. Atuh eta mah contona tah, urang ngaji tauhid di guru urang, ucap petang jasa, geus carita rezeki bae heulanan ieu mah. Ulah bingung-bingung ku rezeki. Wa ma min dabatin fil ardi illa Allah rizquha. Nang Allah ngarizkian teh nang Allah. Geus yakinkeun ku sia. Sungutnya na takos kitu tah, sungutnya na takos ya. Isukna nya na dagang. Si kiai. Pan dagang teh nangan rezeki. Eta dagang teh minjum berarti teu percaya ka Allah. Namun jana masih kena dagang berarti teu percaya kana yen Allah ngarizkian, sebab dina pikirannya na aing mun teu dagang teu dahar sarujeng kitu pan. Berarti eta guru tauhidna kudu dirantai kos kitu. Teu akur jeung omongna. Guru tauhid batul lain kos kitu aya nu geus boga keyakinan mah. Dagang ulah dagang guru tauhid mah geus. Pancena Kangjeng Nabi ge dagang lain keur carita Kangjeng Nabi teh mah balik deui ka syariat. Ieu mah keur carita keyakinanana. Keur carita keyakinan mah wali mah wali memeh jadi walina teh nya nguji keyakinan, ninggalkeun lembor. Ninggalkeun lembor aing mah. Deuk dia nguji keyakinan, moal dagang, moal tani aing mah moal nanaon. Engke dahar ku Allah. Sapoe dah masih kena tanaga 2 poe, tanaga 3 poe mah geus sebut tanaga pan tanaga. Geus kicep lagi. Cak nyana keneh Allah mana ya Allah. Ngarizkian aing ieu geus dagang henteu digawe henteu naon henteu. Wah, berarti aing yakin kudu ka Allah. 4 poe geus teu bisa robah-robah acan. Kicep ge geus carang. Supaya hasan aing ieu. Dicoba keyakinan ya Allah emang teu nyahoeun. Aing kos kieu teh nang Allah. Aing kicep dicarangkeun nang Allah, meureun ku Allah bakal dikuatkeun aing teh dahar ge kuat. Cek Allah pae atuh pae ku Allah pae aing mah. Teu kebel engke ge aya nu kadinya datang meng. Urang nyeuleuk kadinya sial meng moroti. Teu hayang aing kudu dicokot ku aing mah. Moal berarti aing kasab keneh kos kitu mah. Moal aing mah geus ku Allah bae. Ku Allah bae aing mah. Nah, Allah ngeok-ngeok sia. Engke ge ucing datang ka dieu nae ka dada urang. Roti mantap. Teh eta kos kitu. Engke ge terus dihuapan ku ucing sorangan nang Allah. Mungkin melalui ucing, mungkin melalui maung, mungkin melalui gajah, melalui orai. Engke ge aya bae teh rezeki teh ya. Lasar urangna yakin ka Gusti Allah. Tah wali ka leuweung ka gunung ninggalkeun paramean dek nguji diri yakin aing ka Gusti Allah. Abun geus kapanggih ka karak tangke geus diuji urang ku Gusti Allah setahun 2 tahun 3 tahun di leuweung misalna geus ka Gusti Allah bae ka karak mulai cobalah ieu mah kekuasaan Gusti Allah. Lain hayang abdi mangan abdi hayang ngabuktikeun keistimewaan kamaha kawasaan Gusti Allah jang tambah keyakinan abdi Gusti coba ieu daun langboh ku abdi dek dicekel dek dicokot dicekel dirames-rames ku abdi supaya jadi 100 ribuan. Bismillahirrahmanirrahim. Dia Masya Allah maha kawasa Allah ku abdi dek dicokotan dek dibawa ka imah dek ngabangun imah batal sia. Kunaon haju kadinya atuh tawali blon tawali
menang kali Gusti eta kos gitu geus ka ditu nama tuh sakecap nyata wali sakecap nyata ke bakal nate ya langsung naon bae ge anu kunyana gitu diomongkeun dipikir hayang langsung diijabah ku Gusti ngannya nangis sembuh ketika ibadah ka Gusti Allah hayang mantap urang zikir tengah penting atau maca Quran salat terus zikir sapeting dua peting seminggu 2 minggu sebulan 2 bulan engke aya bakal rarasan lain deui sing sireumeuh awak lain suku lain tanah ieu urang mah biasa nu sing sireumeuh teh suku doang tah mah teu kurang urut tah mah ngaranna ieu mah lain ceuli ge sing sireumeuh ceuli sing sireumeuh di urang kaget asana aya pocong boy ya sing sireumeuh kieu biasa mah sing sireumeuh kabeh kulit-kulit sing sireumeuh kabeh jiji kahulu-hulu ka dieu sing sireumeuh kabeh kaget kan orang basita eureun zikir teh teu boga perasaan ku kumaha ipan menjadi kos kieu teu boga perasaan di mana kumaha teh ka eueuh teh sing sireumeuh teh eueuh biasa deui urang mulai deui di salat zikir atau baca Quran sarua bae nama aya deui teh sing sireumeuh tamangan sing sireumeuh teh berangkatna lain di suku tapi di hate kayak sing sireumeuh tukang tani mah di suku mulaina di dia ye aja digebugan blok kunaon itu karet aya karet apa cager aya lain mimitina di dia di dada deng kabeh ka awak kos muringgak bulu tapi ieu mah sing sireumeuh teng geus tah lantaran nu pertama ge kos kitu jateuna naon ku ari mah ditahan surusup bae ka jero hate ngeunaheun perasaan ngeunaheun oh nikmat ta eta pan teu diikhtiaran datang kos kitu dasang sulusu nikmat ngeunaheun maca Quran ngeunah zikir ngeunah pokona nu berhubungan jeung Allah teh ngeunaheun ngan hese nyebutkeunana teh mah ngeunah kos kitu mah hese nyaritakeun tentang dakwah Kangjeng Nabi nu pohara ngajakan nauhidkeun ka Gusti Allah terhadap kupar-kupar Mekah musyrikin Mekah diberi mujizat Kangjeng bentukna Al-Qur'anul Karim barang Quran dibacakan ka kufar Mekah asal turun dibacakan ka kufar Mekah turun ayat dibacakan ka kufar Mekah kumaha tanggapan kufar Mekah percis sakumaha kamari man ulah sok sagala wahyu ti pangeran mujizat ti pangeran sia Mamad gak bisa teh sakitu doang emang aing teu nyaho pan sia sok kumpulan jeung ahli kitab jeung pendeta-pendeta aju siapan merenung aju sia kadang-kadang kapan di jero kamar teh keluar aing ge kabejaan pan sia segala kabuah hiro pan cicing di ditu ta eta teh siapan kikituan teh keur ngarangkum keur nyatetan tak kuari kusia dibejakeun eta teh cenah wahyu ti Gusti Allah bating man pakai ting bating segala warak teh kupar Mekah boga ting bating di mana meureun teh asana nang ti Cikupa bae eta masyaallah kula sok sasohoreun sia man segala wahyu segala mujizat kos aing teu nyaho bae mat geus bae mendingan pangeran urang bae mad pugu jentuna gede mad pangeran urang geus pugu ti karuhun hayang Uza tu gede jasa hayang Lata tu aya segala pangeran teu kadeuleuh hese nu kadeuleuh ge sakieu hese komo teu kadeuleuh mah sok macem-macem mad segala wahyu segala naon mat tapi Kangjeng Nabi dikitukeun tetanang ngajak bae Kangjeng Nabi mah terus deh
wahai para musyrikin ahli Mekah, sing ade pangeran teh hiji nu wajib disembah teh nu jelas, alladzi khalaqas samawati wal ard, nu ngadangel 7 lapis langit 7 lapis bumi, katut eusina ulah salah bahwa pangeran eta adalah nu nyata nyieun langit bumi termasuk urang. Teureun Kanjeng Nabi terus bae sugan aju eureun Kanjeng Nabi, sugan aju cerik menyeng atuh henteu biasa bae Kanjeng Nabi. Tah urang teh contoh jag urang ye sebagai ustad, sebagai kiai, lamun urang ngajak ka kafir mah urang mah jarang, buari mah ngajakan ka kafir mah jarang. Kadanan cara Gus Dur mah sabaraha pendeta asup Islam di tangan Gus Dur, sabaraha kafir nu asup Islam ku sebab dakwah Gus Dur. Masya Allah sejarahna barang dibaca teh muringkak bulu urang mah. Di Belanda sabaraha tokoh nu asup Islam gara-gara dakwah Gus Dur ke Belanda, waktu kunjungan ke Belanda di kuari kiai mana anu ngadakwahan kafir, dai mana coba anu bisa ngislamkeun. Masya Allah, lantaran teu maksud ngislamkeun dai lagi maksud dengan RP doang, RP atau bikodri niat pan kabeh ge. Ukuran niat datang ka mana eta kapan nu bakal dibuktikan ku Gusti Allah. Hese teh kuari mah urang mah minimal eta beta tuta anu keur marahen gaple di pengkolan ojek menang datang ka dinya, assalamualaikum ana Habib. Waalaikumsalam, aya naon Kiai? Sesungguhnya permainan-permainan seperti begini ini adalah tidak baik. Permainan-permainan seperti ini adalah termasuk permainan-permainan setan. Ini adalah judi haram hukumnya. Pak Kiai, ieu mah teu duitan ieu. Ieu mah ngan saukur lalagaan doang iseng. Oh, kalau begitu saya ikut dah. Ya tolol Kiai. Ya Kiai juga sama iseng segena teh. Wah, teu beres juga dakwah Kiai. Masya Allah, jumilu ja iseng kabelah itu na iseng kieu mah mending duitan yuk 100 bae. Ulah gede-gede urang mah 100 bae lanan. Encan judi 100 kieu mah. Tolol teh Kiai. Dak, tumbangkeun coba pejudi-pejudi, baik anu lalagaan, komo anu bebeneran. Coba datang ke mana dakwah urang. Yai boleh sok kikituanan jak kamari ge kiai teh keur mah jadi kiai mau sok main gaple sia sok mau kamari goblok biasa kamari balain deui kamari main can jadi kiai wali mah jadi kiai mun kiai ge lamun teu jadi kiai mah meureun main gaple bae kitulah kira-kira teu beres kiai teu beres tadu anta lamun aya urut-urut kamari teh hese teh jadi kiai teh hese eta ai Kanjeng Nabi mah pan urut-urut nu kos kari itu tileletiknya mulus Kanjeng Nabi mah. Imam Ghazali tileletik mulus, Imam Syafi'i tileletik mulus, Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani kuddisa sirruh mulus tileletik dah. Dongengna mulus jasa talamun aya urut bajidor hese eta. Hese eta dakwahna hese. Sanajan atuh bisa mah bisa bae. Ulah nurutan aing keur kamari, tambah keur aing mah kamari mah keur bajidor. Pokona mah kuari bae haram. Ye, atuh aing ge ke tahun hareup jadi kiai. Eureun aing ge jadi kiai mah. Kuari aing can jadi kiai bae cara sia kamari. Ulah loba omong sia kiai, soekeun sungut sia ku aing sia. Wah, cak kiai teu beres sia aing. Nah, jadi moal tegep engkena. Masyaallah. Kecuali lamun ti kafir asup Islam lain deui. Urut dakwah urut kafir mah kemudian nyana dakwah asup Islam mualaf dakwah mantep sebab tadi itibar taman kamari mah urang kuari mah dakwah beta ngadakwahan pemain-pemain judi remi behese jasa aju geus bae ka belah dieuna ngomong lah ya kiai ya dakwah mah dakwah ulah sok karar itulah
geus bae tuh masing-masing ya nu mere hidayah nama Gusti Allah pinternya na sial tak judi pinter jasa ka hidayahnya tolol tuh teh yang maleureun-eureun pasti ngomongkeun bae ka kiai terus nu ngadu kotok bakal jadi musuh kiai nu main remi bakal jadi musuh kiai anu boga sorum bakal jadi musuh kiai lantaran ku kiai diharam-haramkeun bae anu boga bank bakal jadi musuh kiai lantaran bank teh atuh bank di urang mah eta teh adalah pengelolaan riba amun kiai na tegep bakal jadi musuh kiai jadi kiai teh jalin ngeunaheun loba musuh kudu siap jadi kiai mah loba musuh nih ngomongkeun ku jelema teh emang ku mah kitu teh datang ka ceuli atuh datang aju kiai na epes meet yo itu teh mah jadi kiai teh mah kos kitu tenang kiai di ditu diaromongkeun bae kiai mah ku saha diomongkeun aku tukang ngadu kotok cenah kiai mah cenah mah kiai mah galak teuing yo masalah aing ku tukang ngadu kotok beres lah kos kitu bawa ka dieu kotok na pencit wae nu elehna bae nu eleh bawa ka dieu nu eleh nu menangna walos adukeun heula kiai hebat jasa tawa tuh nu ngaremi nu main bola pasti ngomongkeun ka kiai lamun kiai na nu ngomongkeun lain kiai teh mah kiai eta mah akur bae jeung urangnya bagus teh mah kiai bisa kabula kabale eta mah asana meureun lolondokan teh mah kiai nya bunglon kajen kukumaha ge ja akur bae cenah mah bareng jeung urang ngariung akur nyalateun akur salat akur giliran atuh meunang hadiah ti pamarentah ja akur bae malah mah proposal ge nyana nu ngaju-ngajukeun aju janyana mah ngridit geja terus bae teh mah kiai nya malah urang ge dianter ku nyana teu ja akur bae teh mah kiai waktu keur ngadu kotok nyana ge neuleuh deui di dinya ngawasitan malah mah eta kiai hebat teh mah eta kiai urang tah kos kitu tah eta kiai Golkar kos kitu eta teu boga musuh kiai Golkar mah musuhna langsung Gusti Allah gara modar sia emang kumaha gitu setiap lu nanjeurkeun agama pasti loba nu ngaromongkeun eta mah sunnatullah Kangjeng Nabi bukti ieu tah man terus ngomong-ngomong bae pangeran man segala mujizat ya kok aing teh nyaho bae pokona ngarangkum sia lah mujizat da kamari sia mah lantaran Kangjeng Nabi terus bae kapanggih jeung kerumunan manusia dakwah Kangjeng Nabi kapanggih jeung jelema dakwah terus bae tanpa pamrih beurang peuting tugas Kangjeng Nabi adalah dakwah terus bae jadi eta kafir-kafir Mekah teh puyeng pusing aing mah ngadenge Muhammad terus bae ku aing geus dicarekan ku aing geus dicemot ya Muhammad terus bae dakwahna weh aju deui sebagian masyarakat leutik kelas menengah ke bawah loba nu imput tinggal menengah ke atas encan gengsi kapan menengah ke atas mah menengah ke bawah mah geus hampir marilu ka Kangjeng Nabi percaya tapi di kelas menengah ke atas bangsawan bangsa budayawan bangsa hartawan iya nu encan milu nu masih kene gede hulu iya bangsa nu ngaraji ka dieu kelas cacah iya emang kumaha gitu kelas menengah ke handap sanajan boga mobil can anggeus iya ka dieu nu ngaraji teh kelas atas so mana daek jadi kukumpulan cara orang kieu mal daek gengsi ajakan coba ge kelas-kelas bangsa-bangsawan titah ngaji ka dieu tetep ceuli dagang ka daek bae ngajinya saya makan harus di dokter andus apa itu kiuci keluaran mana itu dia jebolan mana itu dia mun datang gue di kongkorongan kastrol teh jelema gaji kudu di dokter andas baik gaji kudu di dokter baik kudu di profesor baik ngaji dage kudu di ruangan AC make jas make dasi dikira bener nah tuh mantap ngaji mah ngaji baik ja orang KPK ge ngararaji orang BPK ge ngararaji nu didakwahan kunyana nu diulah-ulah ge ngararaji nu di BDPR pusat ge ngararaji anak kiai malah nyanana nu sok dakwah nyana nu ditikem Neko aja ngaji na kapan lain jang ngaluluhkeun hate
eta mah munafik mah kos kitu mah bisa maca Quran munafik ge jarago talar malah mah Quran daripada kiai anu sok isuk-isuk ka dieu poe Minggu mah nya mangan kuliah doang talar teh itu mah talar tabarok talar yasin talar hebat jasa tapi kan teu make kana Quran maning mana nyana talar Quran tapi korupsi luar biasa zina luar biasa bandingkan jeung urang Cikupa Ki Haji nu talar nangan kuliah aja jeung kulu paranti salat maghrib tapi bener jelemana mending eta aman dunia punya nama dicekal nanya mendingan nyana jadi presiden tanggeus pasti di televisi marhaba bagus kegiatan naon haram jaknya nangis marhaba bae maca sholawat marhaba maca sholawat marhaba datang ke masyarakat ke puyang ieu TV jadi kieu jararualah kurang TV acarana teu jauh di debak malulu jaknya masyaallah ya ieu dakwah Kangjeng Nabi terus kesulitan bangsawan kesulitan kufar-kufar Mekah kelas atas nilai tingkah Kangjeng Nabi jeung pagawean Kangjeng Nabi ucap Kangjeng Nabi per detik per menit per hari terus teu pernah surut Kangjeng Nabi makin dicaci dimaki makin tajam Kangjeng Nabi dakwahna makin dikucilkan Kangjeng Nabi makin mencuat Kangjeng Nabi dakwah tanpa pamrih sebab tugas ti Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala karumpul kufar Mekah man dia ada siapa dia mukminin lantaran Kangjeng Nabi dipanggil ku kufar Mekah haladir BKB ayam naon ieu Kangjeng Nabi urang Rasul urang dipanggil ku tokoh-tokoh lain dekna naon aing Mamad kieu sia dakwah teh kan menjadi-jadi haju sia nyaritakeun mukjizat bentukna Al-Qur'an aing mah sakieu bae mad pan sia nu nyaritakeun Kangjeng Nabi Musa pan sia nu nyaritakeun Kangjeng Nabi Isa pan sia nu nyaritakeun Kangjeng Nabi Soleh eta pan sia teh amat nyaritakeun Kangjeng Nabi Musa bahwa Kangjeng Nabi Musa mah kapan boga mukjizatna teh tungkeun ta eta teh pan sia nu nyaritakeun tukhbiruna anjeun nyaritakeun bahwa Musa kana lahu ason yadribu biha anu dipepeuhkeun ku tungkeunna teh fayan fajiru minusna asyarata ngancer 12 di batu begitu ditenggelkeun eta mukjizat mah sia nu nyaritakeun kos kitu pantah hiji tah nya nomor kedua pan sia nu nyaritakeun bahwa memeh kaula teh aya nabi ngaranna Isa pan sia nu nyaritakeun bahwa Isa teh ngabogaan mukjizat anu istimewa mukjizat Kangjeng Nabi Isa teh yuhyil mauta nu paek bisa dihudangkeun deui bisa ditanya tuh siapa tah nomor katiluna Nabi Soleh alaihissalam Kangjeng Nabi Soleh teh kaadat lahum naqo nyana teh kapan ngabogaan onta sebagai mukjizatna nu kusnya dicaritakeun tah kuari aing menta ka sia coba mukjizat model kos kitu aing handeuleuh ku mata aing lamun sia becos aing geus iman ka sia bahwa sia teh bener-bener utusan Allah lamun sia teh becos ulah samatkan aya sia yeay emang naon gitu sia upar bakat teh kos kitu tah ya Allah ya Rabbi Kangjeng Nabi tantangan mukjizat sementara Kangjeng Nabi teh kapan keur diturunan mukjizat ku Gusti Allah timbul girohna nangtung Kangjeng Nabi masyaallah mukminin kabeh kaget wah asana terjadi ieu mukjizat anu hebat ieu pan lamun jawara mah mun jawara ditantangan gelut pan jawara mah hehehe
sia gelang bahar doang gede. Hah? Pangsi doang sia kadeleuna bangun bola lede oyag-oyagan kos itu. Ayo tukang tangan ku aing sia, deuk make jurus naon sia? Deuk make jurus diprak apa jurus lari? Jeung aing sia, jawara mah panturun. Gua asli Betawin, anak gua pitung gua nih. Besi gua ntar gua pertunjukan kepada kamu. Jawara mah kos gitu. Mentak di Jakarta malam mun aya nu bebesanan kudu make besi bae. Adu kekuatan heula. Eleh teu jadi. Tapi tilok aya nu eleh jangan nyeting dah mah. Besi tinggal besi tetep bae, eleh bae di awewe, lalaki menang bae. Padahal sekali-sekali eleh kenapa kebetulan jadi. Aduh, ayah beta Jakarta mah kos gitu, buka pintu ngaranna eta. Sebab permainan Jakarta tenar besi, Bogor tenar Cimande, Jasinga tenar salak. Oh, masalah sama lain permainan tau kan dia. Kanjeng Nabi langsung hudang. Begitu Kanjeng Nabi hudang langsung Kanjeng Nabi ngadoa. Begitu ngadoa Kanjeng Nabi madep deui. Cek Kanjeng Nabi sesuai jeung permintaan kafir-kafir Mekah. Tadi cek kafir Mekah patina biayatin hatta nusaddiqaka wa nu'mina laka ya Muhammad. Andai kata anjeun ngadatangkeun sakumaha mujizat-mujizat Musa, sakumaha mujizat-mujizat Isa, sakumaha mujizat-mujizat Kanjeng Nabi Saleh jeung mujizat-mujizat para nabi nu ku anjeun dicaritakeun, sok patina anjeun coba laksanakeun, datangkeun ka kaula sebagaimana mujizat-mujizat nu baraheula hatta nusaddiqaka mun bisa kaula deuk kabenerkeun wa nu'mina laka kaula bakal ngimankeun ka anjeun. Sok Muhammad ngungkung kuari. Kanjeng Nabi langsung nangtung cek Kanjeng Nabi ayu sayyin tuhibun. Hayang mujizat naon nu ku anda dipake karesep. Waduh, ditantangkan ku Kanjeng Nabi. Bener oge ye. Langsung kupar-kupar Mekah teh ngomong, Muhammad gol. Taj'alu lana sofa zahaban. Nomor kahiji kaula mah minta ka anjeun teh tah bukit sofa supaya jadi emas. Buktikeun ku anjeun. Lamun eta terbukti kaula bakal iman ka anjeun. Hiji. Naon deui? Nomor kedua wa ba'aslana ba'da mautana nas'aluhu anka ahaqqul ma taqulu am batilun. Nomor kedua salah sahiji nu geus paeh di kuburan buka mudah-mudahan ku anjeun bisa dihudangkeun deui. Nyana hudang, nyana nangtung ku kaula deuk ditanya, bener apa henteu Muhammad eta sebagai utusan Allah. Lamun nyana ngabenerkeun kaula deuk iman. Ambo teu kira-kira. Naon deui cek Kanjeng Nabi? Nomor katiluna wa arina mala'al malaikata yashhaduna laka. Tunjukkeun coba malaikat ulah datang ka teu kadeuleu nu ngaran Jibril, nu ngaran Mikail, nu ngaran Israfil, nu ngaran Israil, nu ngaran Munkar, Nakir, Malik, Atid, Ridwan sahabae salah sahiji malaikat kuari supaya kadeuleu ku kami ditanya. Sanggeus tadi ditanya nyana nyaksian bahwa ieu Muhammad adalah benar-benar Rasul Allah, nyana ngahiang deui karena kami dek iman. Lain lalagaan paneta kos kitu. Kumaha Kanjeng Nabi tegar wae Kanjeng Nabi mah leutik kos kitu mah Kanjeng Nabi. Siapkeun mata ulah kicep. Dicolok sia ku aing. Kumaha eta Kanjeng Nabi dipentas seperti itu sugan mundur. Teu Kanjeng Nabi faqala Rasulullah. Cek Kanjeng Rasulullah, wahai kufar Mekah, in fa'altu ma taqulun atusaddiquni. Lamun kaula bisa ngabuktikeun naon nu ku anjeun dipenta, naon ku anjeun diucapkeun, apakah anjeun bakal ngabenerkeun ka kaula? Oh, cek kufar Mekah, naam ya Muhammad, pasti. Lamun anjeun bisa ngabuktikeun sopa jadi emas. Jelema anu paeh hudang nyaksian bahwa anjeun teh bener sebagai rasul,
nomor katilu malaikat salah sahijina bukti nyaksian anjeun teh sebagai rasul kula dek pangheulana cak kupar Mekah bakal ngabenerkeun ka anjeun sebagai rasul Allah. Ayo cekan yang rasul lain fa'ata cek eta kupar Mekah lain fa'ata nadat bi annaka ajma'in kami kabeh moal anu nyesa hiji-hiji acan mun anjeun bisa ngabuktikeun pasti kami bakal ngimankeun nuturkeun anjeun. Aya nu Noel muslimun muminun ka Kangjeng Nabi mad buktikeun mad coba ge abeh nyana ariman pan geus iman mah urang ngeunaheun tenang urang salat ngeunaheun ibadah ngeunaheun ayo geus buktikeun mah mah babari ieu pangeran mah maha kawasa sapira gunung sopa ulah-ulah sopa jeung marwahna ge jadi emas kula mentang ke pangeunah yo sia masuk kitu ieu ayo jadi kejakna aju nu paraleh jeung ke di akhirat ge urang bakal dihudang-hudangkeun sudangkeun bae hiji mah coba malaikat Jibril mah tu pan selalu jeung Kangjeng atuh coba bae toel malaikat Jibril supaya ngabungkeul aju nyebutkeun bahwa Muhammad teh utusan Allah nyaksian ayo geus lah geus eta mah gampang mos kitu mah ayo geus Kangjeng Nabi faqama Rasulullah ngadeg Kangjeng Nabi sagasa ngadeg wa ja'ala yad Allah azza wa jalla yaj'ala Kangjeng Nabi teh nyuhunkeun ka Gusti Allah supaya Gusti Allah yunzil alaihim hatta yumin Kangjeng Nabi langsung ngadoa menta supaya naon nu dipenta ku ahli-ahli Mekah ku kupar Mekah dibuktikeun langsung munajat ka Gusti Allah cak Gusti Allah tah mah babari kos kitu mah lah ulah kakarak gunung sopah cek Gusti Allah dunia dijadikan emas gampang ulah ngahirupkeun hiji titah ngomong sakabehna nu parareh dihudangkeun ngaromong bahwa anjeun Rasul babari ulah kakarak hiji malaikat Jibril misalna nu selalu jeung anjeun seluruh malaikat dek dibuktikeun nyaksikeun bahwa anjeun sebagai Rasul teh atuh bisa ngan kieu mad cek Gusti Allah ya aing utus Jibril langsung malaikat Jibril diutus datang ka Kangjeng aya naon Jibril Gusti Allah geus ngadenge kana doa anjeun bahkan geus ditarima doa anjeun Muhammad cuman sakieu hungkul andai kata ieu gunung sopa dijadikan emas andai kata salah sahiji jelema nu dikubur teh hudang nyaksikeun bahwa anjeun teh sebagai rasul haju ieu mah haju ieu geus bukti kos kitu nyana teu iman keneh bae tah eta deuk kumaha kan ngomong mah bisa bae andai kata geus dibuktikan sofa cek malaikat Jibril jadi emas nomor kaduana salah sahiji ahli kubur hudang nyaksikeun bahwa anjeun sebagai rasul komo malaikat bungkeul bajaku lagi di sisi anjeun gampang ka geus cuman nyana sanggeus terbukti sakumaha kayana tetep bae teu iman nah ieu lamun teu iman kitu bakalna aya balukarna mad lamun geus dibuktikan tetap teu iman Allah bakal nyiksa sakitu doang beak kabeh ieu Mekah disiksa ku Gusti Allah dengan cara Gusti Allah tetapi lamun teu dibuktikan tungguan bae sabaran bae nah ieu mah moal aya siksa sedengkeun lamun anjeun bisa ngabuktikeun nyana teu ariman siksa bakal datang lamun anjeun sabar bae kajen dicemooh ge Allah moal nyiksa pilih cek Kangjeng Nabi deuh teu nyaho kapan urang lamun geus dibuktikeun manehanana bakal arariman apa henteuna saanu nyaho nyana bakal leuwih dahsyat permintaanana jeung leuwih dahsyat bakalna engke ngabrihna ka kaula geus atulah kalau mah geus kajen kos kitu mah tuh maningan ge sabar bae geus sabar bae mah tungguan tobat-tobatna para kupar-kupar Mekah Quraisy Mekah daripada engke dibuktikan haju teu iman siksa Allah bakal datang dan nu mantak Kangjeng Nabi langsung reda hatena bebeja ka para muslimin muslimin nu halal hadir Jibril datang ka kaula terus gampang jasa dek ngabuktikeun mah ngan ieu urang teu nyaho setelah bukti bakal iman apa henteu kupar Mekah haju
lamun andai kata iman beres, tapi lamun teu iman bakal siksa langsung kontan jasa. Tapi lamun disabaran bakal moal aya siksa maning mana? Cek muslimin ge maning ulah atuh man kos kitu mah sebab encan ngajamin di mana bukti bakal iman. Geus ulah bae lah. Teu langsung mantak turun ayat ieu. Wa aqsamu billahi jahda imanihim. Wallahu alam bimuradi kupar-kupar Mekah tokoh-tokoh Quraisy tiasa rumpah billahi ka Gusti Allah tetep nya sumpah nama ka Gusti Allah baik jahda imanihim kalawan pohara jasa sumpahna goyatati hadihim fiha cara sumpahna lain ja'athum ayatun Muhammad demi Allah yakin lamun datang ka kami kabehan ayat sebagai mukjizat do dipake kahayangku kami naon bentukna nu tadi teh la yu'minun biha kami niscaya bakal ngimankeun ka mukjizat aing kami kabehan bakal iman ka anjeun Muhammad. Itulah sarumpah-sarumpahna demi Allah sarwanya lagi sumpah nama ka Allah Allah ken mandang lamun ditanya teh kupar kok sumpahna ka Allah tuh kami ke iman ieu ka pangeran mah nu teu iman ge ka Muhammad pan bisa teu iman ka Muhammad lah tuh sapira Muhammad budak kamari ai pangeran mah kabinis iman ka Allah aya teh nyembah ka Uzza ka Lata eta mah wasilah doang wasilah tamah lantaran pangeran teu kadeuleu geus kami nyieun pangeran nu kadeuleu geus ka pangeran nama tetep ka Allah ngan melalui Uzza melalui Lata kami teh ieu teh nyieun wasilah tah nu mantak ku Muhammadiyah teh urang teh hadiah pajar kos kupar Mekah kos kitu teh blon tah cek diana wasilah-wasilah kos kitu bae ge kupar Mekah tah mah ka Allah maka Allah tapi nyana wasilahna ka patung eta mah percis cenah kos kiai-kiai ahli sunnah wal jamaah soekeun habak sungutna je blon da budak nya teh nyana kos kitu sumpahna teh kumaha tah kos kitu teh lamun anjeun Muhammad bisa ngadatangkeun ayat-ayat jeung mukjizat sakumaha nu ku kami dipake ka hayang niscaya kami bakal iman ka anjeun Muhammad. Tapi lamun anjeun teu bisa ngabuktikeun ulah samatkan ya aya Muhammad aing kudu iman ka anjeun mah kumaha sakumaha tadi doa Kangjeng Nabi geus ditarima ku Gusti Allah ngutus Kangjeng Nabi mah terus malaikat Jibril kita dijawab gol lahum bejakeun Muhammad ka kupar Mekah innamal ayatu indallah aya lian dari mukjizat mah gaduh Gusti Allah yunziruha kama yasha eta mah deuk nurunkeun Gusti Allah kumaha kayang Gusti Allah bae deuk dipetakeun mangga deuk teu mangga bae wa inna ma ana nadzir ai kuring masa kadar tugas jeung sieunan di mana-mana anu teu iman ka Allah teu iman ka Rasul Allah kula sebagai rasulna ieu di akhirat bakal disiksa kula mah sakitu bae tugas teh nurunkeun mukjizat urusan Gusti Allah adapun kula urusan nangan sakadar mere penerangan-penerangan mere peringatan-peringatan titik ngan sakitu wa ma yusyirukum jeung saha nu mere nyaho jang moal aya kana iman ku par Mekah teh anjeun para mukminin noelan ka kaula titah ngabuktikeun kahayang-kahayang kupar-kupar Mekah sakumaha anu dipake kahayang tadi teh ku anjeun dititahan teh emang saha nu mere nyaho anjeun kan teu nyaho ketika geus bukti nyana iman apa henteu na moal bisa moal nyaho anjeun mah para mukminin annaha iza ja'at la yu'minun nyana mukjizat di mana geus datang ka aranjeunna tetep nyana henteu iman moal iman geus aya dina ilmu Gusti Allah kama sabaqal libas sabaqa fi ilmi Gusti Allah sanajan dibuktikan gunung sopa jadi emas tetap nyana moal iman ieu ka anjeun Muhammad nu mantap percuma dibuktikan sanajan dibuktikan salah sahiji kuburan bola muka nyaksikan anjeun teh Rasul Allah tetap moal iman ieu ge aya deui bae omongan-omonganana anu bakal ngalantur teu percaya kana yen anjeun sebagai rasul masyaallah karim mantap korenganan teh mah dipasrahkeun ka Gusti Allah bae teh mah urusan kos kitu mah
jageninganan kadieuna wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kaula ngabolak-balik kana matana sehingga matana teh bisa neuleuh kana bener sehingga teu paham nyana kana hak wa absarahum jeung ku kaula dibulak-balik pangdeuleuna sehingga teu daek deuleuh kana hak nyana teu iman percis kama lam yu'minu bihi awal marrah sakum hate arar iman bae dina awal kajadianana geus wa nazaruhum ku kaula diantep bae tamakos kitu mah kitu gianihim dina kalacutan-kalacutanana engke ujung-ujung nama anjeunna ieu mahu nabi jadi berarti menang Gusti Allah ya urang ka dieu datang dibulak-balik ka teh urang teh di imah teh barang malam minggu teh isukan poe minggu aing mah deuk ngaji geus disiap-siapkeun banna geus disiap-siapkeun sagala naon gitu ngaranna bensina eta lain nang urang menang Allah wa nuqallibu afidatahum aya anu geus biasa ngaji ge aing mah deuk prebe heulanan emang aya naon babaturan aing ngadaguan jadi tutu udah ngabesan jagan nanti dibalikeun ku Allah ulang ngaji ngabesan baik menang Allah teh pas gitu menang Allah wa nuqallibu afidatahum ulah nang urang muga rasa nang urang cilaka nang Allah eta bakos kitu ngan ikhtiarna menang urang anu ngabuktikeun datang ka dieu nang Allah nu ngabuktikeun datang ka ditu menang Allah atuh kafir ge menang Allah ngapirkeun teh nang Allah urang iman ka Gusti Allah menang Allah nu urangan sebenarnya mah ngan lamun urang ditarik-tarik ka dieu luhur teuing tah ngaji geus bae urang mah aya ikhtiar di urang aya kasab di urang geus eta ikhtiar jeung kasab nu urang anu ngahayukeunana mah nu ngabuktikeun Gusti Allah subhanahu wa ta'ala padahal kabelah dituna mah ikhtiar ieu hirup mah lamun geus luhur jasa urang ibadah ka Gusti Allah bakal moal aya ikhtiar tinggalin ja ikhtiar kurang di ikhtiaran yang cager jasa yang cager awak enahan modal kita ikhtiar pan beak eta kada sa ikhtiar eta di ikhtiaran kurang anak urang ieu geus supaya daek mondok geus ka dieu geus ka ditu geus ka dieu tetep bae main PS bae ikhtiar tinggal ikhtiar kan tuh aya anu ikhtiar dihayukeun ku Gusti Allah aya anu teu diikhtiaran aya anu diikhtiaran ku urang tapi teu akur bukti nama ikhtiar mah engke tinggalin ieu nganjang urang sebagai kaum ahli sunnah wal jamaah tetep kudu nempelkeun ikhtiar supaya kaharti jang naon eta ikhtiar jang nempelkeun ganjaran jeung siksa di dinya ta nempelna kabelah dituna mah lain kau boy mah tah ieu geus luhur tah ngaji tah wa nuqallibu afidatahum wa absarahum atuh kaula janu ngabalik ngabulak-balik kana hatena mah anu ngabulak-balik kana pangdeuleuna dibulak-balik hatena paham henteu nang kula dibulak-balik matana mata hatena iman henteu janang kula berarti urang-urangan nang Allah kabeh biasanya jangan orang terus baik itu paham henteu bae kos urang ngaji bae unggal minggu ka dieu ngan datang doang ditanya mah naon setan tadi nu dibahas dah terus nanya hese ngajina ge pokona aing asal datang bae geus diukreup balik beres atuh geus teh ada tentang Allah tah kos kitu nya mah datang ka dieu teh ngan datang balik geus beres geus asal aya catetan di malaikat bae tah mah malaikat ge bingung barang di akhirat teh catetan mah loba tapi pahaman teu cenah teu paham-pahami mah jelema ieu tapi catetan mah aya bae barang di deuleu geus lah atuh sesuai jeung catetan bae tilok dilaksanakeun ja puasa Rajab nya henteu nya mah teh nah ngaji mah ngaji bae geus cak malaikat Mikail teh geus lah geus maningkan ka sorgakeun bae sesuai jeung pitulisan apa bae geus tah lain gitu jadinya mah teu galak selaul ngomong gitu teh mending balangkeun apa ka ditu geus kos kitu bae masyaallah sesuai jeung tulisan udah bae cenah geus ya Allah ya Karim jadi hak peto Gusti Allah nuqallibu afidatan karasana engke di mana-mana jelema ibadah ketika ibadah ka Gusti Allah hayang mantap
kurang zikir tengah peting atau maca Quran, sholat terus zikir sepeting dua peting, seminggu dua minggu, sebulan dua bulan, engke aya bakal rarasan lain deui. Sing sireumeuh awak, sing sireumeuh awak lain suku lain. Tanah ieu urang mah biasa nu sing sireumeuh teh suku doang tah mah. Teu kurang urut tah mah ngaranna. Ieu mah lain, ceuli ge sing sireumeuh ceuli. Ceuli sing sireumeuh di urang kaget asana ya pocong boy ya. Sing sireumeuh kieu biasa mah. Sing sireumeuh kabeh. Kulit-kulit sing sireumeuh kabeh jiji-jiji. Kahulu-hulu ka dieu sing sireumeuh kabeh. Kaget kan orang basita eureun zikir teh teu boga perasaan ku kumaha ipan menjadi kos kieu teu boga perasaan di mana kumaha teh kaeueuh teh sing sireumeuh teh eueuh biasa deui urang mulai deui disalah zikir atau maca Quran sarua bae nama aya deui teh sing sireumeuh terang tamangan sing sireumeuh teh berangkatna lain di suku tapi di hate. Kayak sing sireumeuh tukang tani mah di suku mulaina di dia ye lagi digebugan blok kunaon itu karet aya karet kabeh cager aya lain mimitina di dia di dada deng kabeh ka awak kos muringgak bulu tapi ieu mah sing sireumeuh teng geus tah lantaran nu pertama ge kos kitu jateuna naon ku ari mah ditahan surusuk bae ka jero hate ngeunaheun perasaan ngeunaheun oh nikmat eta pan teu diikhtiaran datang kos kitu dasang sulusuk nikmat ngeunaheun maca Quran ngeunah zikir ngeunah pokona nu berhubungan jeung Allah teh ngeunaheun ngan hese nyebutkeunana teh mah ngeunah kos kitu mah hese sebab dapat timbul ti sing sireumeuh mantak ente ge kudu sing sireumeuh heula ge coba ge coba ge sing sireumeuh tang ke ngeunaheun oh ngeunaheun rindu urang bakal mah ngan eta sing sireumeuh ge hese buah isu peuting mah eueuh nah ieu keur carita ikhtiar urang ikhtiaran teh sing sireumeuh coba cara kamari ku ngeunaheun teuing eta sing sireumeuh teh ya kok jadi kana hate asupna urang mandi urang ngawudu sakumaha kamari salat akurkeun jeung kamari zikir urang biasa tau maca Quran hayang sing sireumeuh terutama zikir lah geus dipaksa-paksa ge kurang ja eueuh diikhtiaran teh datang isu peuting kitu deui urang ikhtiaran tah teu datang sabulan urang jadi jepan jadi kos kieu aja kitu pernah sing sireumeuh ngeunaheun jasa kok ieu mah eueuh cek urang teh tah diikhtiaran eueuh tapi lamun urang keur tenang datang sorangan oh ngeunaheun di mana can kajahoan urang mun teu boga guru hese konsultasi tapi ketika urang boga guru konsul ka guru boga papanggihan takos kitu cak guru teh terusan ketika urang teu datang konsul urang ka guru ja eueuh deui sia cinta duniana terlalu tinggi piceun gara-gara cinta dunia kontak aya sorangan oh bener sen inget kasen mobil icen gua hari orang ulah aya di jero hate bangsa mobil motor segala rupa eueuh ngan capek kan we aya sorangan jadi tama asal dunia eueuh di jero hate eta aya asal aya bae cinta kata dunia eta eueuh bisa dibuktikan ku jelema-jelema anu hayang dumadeheus ka Gusti Allah khusus antara cinta dunia jeung teu cinta dunia bakal nanyana milih embung cinta dunia sebab ngabogaan kangeunahan indah jasa ngeunah jasa lah dunia mah kurang teu diteangan ge wayah aya mah aya bae dunia mah kurang ditiangan ge wayah eueuh bae dunia mah ternyata kurang wayah teu diteangan mah bae beneran tah mah akur nya teu diteangan nya atuh pas kan kos gitu dah buktikan ku urang gua ari jelema anu henteu neangan dunia jawayah boga mah boga bae nang Allah aya anu dagang bae jana teh rugi deui ku Allah aya anu dagang mah biasa lu modal ngaletik tapi jadi untung gede nang Allah aju ku ari modal gede untung gede nang Allah keneh bae aya nu ku ari teu dagang teu boga atuh nang Allah keneh sarua bae oh jadi urangna doang ye nu kudu gulak-gilek ke jero hatena jaka bae ge geuning bukti Allah menang Allah
dan orang teu bisa ngalempengkeun kabeh nang Allah asanang urang bae. Ketika asanang urang hijab mulai, ketika orang untung bunga hijab mulai, ketika orang rugi susah atau prihatin hijab mulai. Etalah nu bakal nggak hijab ka diri orang ketika orang hayang ka Allah. Nah, eta ikhtiar-ikhtiar eta teh bakal leungit ketika orang tafakur kadinya. Ya, cak urang jadi ikhtiaran ge we bae. Jadi ikhtiaran ternyata eueuh geus eta mah kumaha Allah. Akurkeun jeung ieu, ja Allah geuning nu ngabulak-balik hate. Ja Allah geuning nu ngabulak-balik mata. Kurang geus diusahakeun ge kafir Mekah pamentana kitu ge geus kajauhan ku Gusti Allah. Janang Allah ngate imankeunana. Timbul baik ke pertanyaan aya kos gitu mah atuh Allah teh kok teu jujur teu adil kunaon teh nya teu diimankeun mulai ta urang protes ka Gusti Allah protes mawa bendera kamari kan bendera buruh geus protes ka presiden haju bendera kitu guru geus ka presiden haju bendera dokter geus ka presiden bendera naon deui sia duh demo ka ditu ka presiden geus kabeh kuari mah demona ka Gusti Allah mau bendera sih ya ngan datangna ke mana ya ke Senayan aya di Senayan dah di mana ya Allahnya ayo coba demo masing-masing ai kos gitu mah tuh Gusti Allah kata jujur teu adil nu mantak urang lamun teu ngaji bakal cilaka bae bakal cilaka datang ke mana ieu budak ieu tauhidna datang ke mana datang ka dieu kadinya bae kayak lamun naik deh datang ke dia kayak naik deh datang ke dia naik deh naik deh diukur dulu mantak lamun ngaji udah model kos kieu mah ieu tauhidna tauhid TK bae tauhid TK bae geus cukup tauhid TK ge nu penting mah asal ngajembat di jembatan Siratal Mustaqim moal eset sakitu doang ngan moal hiber doang moal hiber moal tauhid kos urang mah kos kieu mau tauhid TK mah moal hiber ka sorgana urang bisa neulekeun pa itu sanu hiber itu wah cepet amat itu saya itu tuh nunggu hiberna rada lalaunan mararaunan kan mantep kene itu mah kos manuk gaok pe koplek ai urang mah ieu aduh ieu tadi dia teh tauhid urang kos ieu tauhid urang mah sebab engke keyakinan teh ditambahanna mah ku Gusti Allah sorangan sanajan urang maca kitab tauhid bet teu yakin mah teu bae kiai bae contohna mun magahan tauhid teh hebat jasa di lembur urang di lembur urang bae mah kiai urang lah di masjid di mushola dulur rezeki mah ti Gusti Allah kan gitu wa ma min dabatin fil ardi illa Allah rizquha setiap anu kumalandang di muka bumi nah Allah dirizkian geus teu kudu diteangan rezeki mah yang Allah sanajan cicing bae ku Allah dirizkian diondang bae ngariung teu diberkata narah apa sih bener pod eta tadi ngaurukan tauhid ka mana tauhid ka mana ta tauhid jadi lisan mah lisan hate mah lain deui lisan jeung hate lain deui nu matak ieu mah ye bisa debat ilmu tauhid bisa pakai debat sungut mah tapi keyakinan mah teu bisa didebatkeun teu bisa didebatkeun keyakinan mah nu matak bisa diukurna yakin teh engke ku ahli thariqah nu geus jadi bisa ngukur keyakinan murid-muridna ikida kiceupna tina lempangna tina prilakuna kadeuleuan ku guru thariqah nu guruna mursyid keyakinanna datang kadinya keyakinan datang kadinya mantak mere instruksina ge disesuaikan jeung keyakinan-keyakinanna atuh eta mah contona tah urang ngaji tauhid di guru urang ucap petang jasa geus cari rezeki bae heulanan ieu mah ulah bingung-bingung ku rezeki wa ma min dabatin fil ardi illa Allah rizquha nang Allah ngarizkian teh nang Allah geus yakinkeun ku sia sungutnya na takos kitu tah sungutnya na takos ya isukna nya na dagang si kiai pan dagang teh nangan rezeki eta dagang teh min jumlah teu percaya ka Allah namun nya masih kena dagang berarti teu percaya kana yen Allah ngarizkian sebab dina pikirannya na aing mun teu dagang teu dahar sarujan kitu pan berarti eta guru tauhidna kudu dirantai kos kitu teu akur jeung omongna guru tauhid batul lain kos kitu aya nu geus boga keyakinan mah dagang ulah dagang guru tauhid mah geus
pancena Kangjeng Nabi ge dagang lain keur carita Kangjeng Nabi teh mah balik deui ka syariat ieu mah keur carita keyakinanana keur carita keyakinan mah wali mah wali memeh jadi wali na teh nya nguji keyakinan ninggalkeun lembur aing mah deuk dia nguji keyakinan moal dagang moal tani aing mah moal nanaon engke dahar ku Allah sapoe dah masih kena tanaga 2 poe tanaga 3 poe mah geus tanaga pan tanaga geus kicep lagi cak nyana keneh Allah mana ya Allah ngarizkian aing ieu geus dagang henteu digawe henteu naon henteu wah berarti aing yakin kudu ka Allah 4 poe geus teu bisa robah-robah acan kicep ge ngecarang supaya hasan aing ya dicoba keyakinan ya Allah emang teu nyahoeun aing kos kieu teh nang Allah aing kicep dicarangkeun nang Allah meureun ku Allah bakal dikuatkeun aing teh dahar ge kuat cek Allah payah tuh payah ku Allah payah aing mah teu kebel engke ge aya nu kadinya datang meng urang nyeuleuk kadinya sial meng moroti hayang aing kudu dicokot ku aing mah moal berarti aing kasab keneh kos kitu mah moal aing mah geus ku Allah bae ku Allah bae aing mah nah ku Allah ngeok-ngeok sia engke ge ucing datang ka dieu nae ka dada urang roti mantap eta kos kitu engke ge terus dihuapan ku ucing sorangan nang Allah mungkin melalui ucing mungkin melalui maung mungkin melalui gajah melalui orai engke ge aya bae rezeki teh ya lasal urangna yakin ka Gusti Allah tah wali ka leuweung ka gunung ninggalkeun paramean dek nguji diri yakin aing ka Gusti Allah abun geus kapanggih ka karak tangke geus diuji urang ku Gusti Allah setahun 2 tahun 3 tahun di leuweung misalna geus ka Gusti Allah bae kakarak mulai cobalah ieu mah kekuasaan Gusti Allah lain hayang abdi mangan abdi hayang ngabuktikeun keistimewaan ka maha kawasaan Gusti Allah jang tambah keyakinan abdi Gusti coba ieu daun langboh ku abdi deuk dicekel deuk dicokot dicekel dirames-rames ku abdi supaya jadi 100 ribuan bismillahirrahmanirrahim dia Masya Allah maha kawasa Allah ku abdi dek dicokotan dek dibawa ke imah dek ngabangun imah batal sia kunaon haju kadinya atuh tawali blon tawali teu meunang wali Gusti eta kos kitu geus ka ditu nama atuh sakecap nyata wali sakecap nyata engke bakalna teh langsung naon bae ge anu kunyana gitu diomongkeun dipika ka hayang langsung diijabah ku Gusti ngannya nangis sembuh besok dicarita-caritakeun ku almarhum abah teh aya hiji jawara gregeteun jasa ka kiai lantaran eleh ge seku kiai na ka mana bae dihormat-hormat aya jawara makin surut bae leuh waing sia ditangtangan gelut eleh deui jawara kiai na hebat sama kiai eleh atuh kiai mah gelut jeung jawara teu kudu make besi teu kudu boh atuh dilawanan make besi mah ngaranna jawara pada jawara aya nah maik set make kuda-kuda ayo jotos aing ku sia di jotos teu datang-datang iya jotos aing ku sia jotos aing ku sia ya naonan pan pegel sorangan kan pegel tah jadi ilmu kiai mah ulah kudu jotos main jotos ulah geus main jotosanana ulah kudu datang tah giri dadana kiai babar tah mah ya bak kok ya bak ngagejebur sia di dinya hiji tah eta ilmu kiai eleh atuh eleh caritana teh jawara teh jalain eleh adu kekuatan teu datang okos ndek naon gitu ngaranna mukakeun ieu ya pernah terjadi di Sidina Ali panaya jawara ngahareupan Sidina Ali pedangna diangkat ku jana dek ditumbas leher Sidina Ali angkat pedang
sakumaha pedang panjang nasi tapi pencen anggeus sial cek nya teh ieu pedang asupkeun deui ku nyana Sayyidina Ali na seuri bae haneng di hareup cabut teh cap can anggeus kene bae cek nya teh dilepaskeun malah mah dicekel di tengahna cap panjang kene bae pedang jadi manjangan tidinya kapan cek Sayyidina Ali teh kajenting ku anjeun dicabut terus cek Sayyidina Ali kersaning Gusti kula dijaga ku Gusti Allah moal kudu lepas eta pedang tina sarangkan diragakeun pan plek bae asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah tuh jadi ngalawan tiba heula ge ngalawan wali-wali Allah mah lain kudu kekuatan lain tinju balas tinju boho ti dituna bahwa ti ditu da takos kitu bae tah ninju teu datang-datang atawa datang mah datang ngan karasana ku leungeunnyana ieu sakumaha batu tinju aing Gusti Allah aduh jadi nanti eta mah jalain banget tamat beusi tamat da eta pipi aing tinju Gusti ya dak gemper aing leungeun kata ilmu kiai mah kos kitu kuduna atawa tadi golok set panjang kene ini mah tanggeus asupkeun deui beres tah eta kos kitu diondang cek gerjawara teh diondang ari diondang gitu diajakan gelut aing eleh segala rupa aing eleh ku aing sia diisin-isin di loba jelema gas beres diondang ariung ka imah jawara jang kiai biasana kan make kasur nah tawa make samak anu bagus dihandapna kunyana digali ditendenan bangke ucing dipoprok diratakeun kiai diondang cicing di dinya beres memeh ngariung teh hampura cak jawara kiai kunaon eta teh dihandap aya rembes bae aya naon coba kiai coba buka buka ieu naon coba kiai tadi jerona coba tetebakan kiai naon cak kiai teh nu rembes-rembes kieu mah biasana belut nah sia kiai mun lain belut berarti kiai batal ka kiaiana masalah cak nya teh gale dah karena wariwa kanyahoan kiai blon ya nyana geus tulak cangkeng bae lain kiai teman geus jawaban buatannya nah begitu dibuka bangke ucingnya jadi belut sial kiai ucing jadi belut sakecap nyata masyaallah tah eta geus kitu weda wa nuqallibu afidatahum dibulat-balik hatena ku Gusti Allah ieu iman ieu henteu ieu marifat ieu henteu ieu syuhud ieu henteu nang Allah wa absarahum matana iman jeung teu iman paham jeung teu pahamna nang Gusti Allah nu mantak atuh hese-hese amat urang teh endek hayang sugih deketan bae Gusti Allah ulah ka Gunung Kawi atuh urang hayang gagah deketan bae Gusti Allah na hayang naon bae deketan bae Gusti Allah na nu boga gagah Gusti Allah nu boga sugih Gusti Allah mantak naon atuh ka Gusti Allah hese-hese teuing nu mantek cenah sia hayang sugih mah tuh cara kiai ngan sia kudu mentang mata kiai mah nyana mah hayang sugih ge muter kentas beh doang jadi sugih kiai mah muter kentas beh jadi gagah kiai mah coba puterkeun ku sia datang ka pegatas beh kudu boga aturan atuh nasbeh ge lain satasbeh nah kudu boga aturan jeung hate ieu mah dina loba jelema geus ieu mah pohara jasa bulu giliran we sorangan tas bae dialungkeun tolol bangsa penceramah tong kitu tah di loba jelema tas bae dikaluarkeun ngomong dari kieu bae padahal mah lain keur nas bae teh mah sok-sokan doang di mah mah teu tilok nas bae tilok malah mah dek salat ge leungit tas bae ka mana nya bari ku tilok-tilok mah bener wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bih awwal marrah wa nadharuhum fi tughyanihim ya Allah handapkeun ka Gusti Allah jelema kos kitu kena lacut terus geus saya dina rahasia aing geus saya dina ilmu aing anjeun mah anjeun bae Muhammad geura dakwah anjeun mah ngan sakadar tugas si kaula dakwah sampaikeun syariat
nya sakitu ulah boga pikiran kadua katilu hiji tabligh adapun daekeun jeung teu daekeun lain urusan anjeun Muhammad urusan aing mantap urang ge kos kitu tah datang ka imah magahan ngaji ulah boga pikiran kumaha ayu bae dakwah ajak ulah boga pikiran geus eta diajakan ku aing teu daekeun bae heran jasa pana tuh si aing kanu itu mah teu teuli neteuli si itu ke pan diajakan ku sia tuh sia teu neteuli pan si eta mah neteuli amat teu daekeun itu teu daekeun eta teu daekeun tapi sia neteuli lain gitu itu mah susah sabodoh teh mah daekeun teu daekeun ge pan ieu mah sugih lamun daekeun kan lumayan jadi boga kadua tolol tak kiai namun geus boga kos kitu moal beres dakwahna geus dakwah mah ngaji nyaritakeun rukun wudu nyaritakeun rukun salat nyaritakeun tauhid nyanana balik ulah aya naon-naon geus mantep kos kitu mantak cek amah almarhumah bah doyong mah lamun urang magahan ngaji di lembur urang beuki ngopi urang beuki ngerokok rokok mawa sorangan kopi mawa sorangan ulah ngaharepkeun pameret ti jamaah urang eta mantap kos kitu geus urang beuki kopi mawa termos urang mawa jingjingan bila perlu dagang kopi urang di dinya geus rokok naon urang nu beuki bawa ulah ngaharepkeun ti jamaah lamun geus ngaharepkeun ti jamaah geus moal muai tama ilmuna boro-boro jang muridnya na ge can bisa make ilmu sakitu bae tuh gitulah nya iyalah dakwah Kangjeng Nabi ngajakan anak Kangjeng Nabi sehingga Kangjeng Nabi dicaci dimaki ku ahli Mekah dipenta mujizat hampir Kangjeng Nabi ge terpancing tapi ternyata kabelah dieuna reda hati Kangjeng Nabi tiis hati Kangjeng Nabi terus dakwah Kangjeng Nabi sanajan dicengol dicaci dimaki diciduhan diperangan Kangjeng Nabi teh tetep bae terus bae ngalih Kangjeng Nabi ti Mekah ke Madinah di Madinah terus Kangjeng Nabi dakwah sampai perang hasil daripada dakwah Kangjeng Nabi 14 tahun anu silam alhamdulillah urang kuari iman ka Allah iman ka Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kangjeng Nabi teh kos cai mantak wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin menyaritakeun rahmat hartina rahmat eta cai kumaha teh cai teh lamun ku urang dibendung kemudian ku urang dipake mandi kemudian cai dipake ngindum kemudian cai pake gitu naon ngaranna nyebor jarara di tatangkalan dinikmati ku urang tina cai tersebut urang bisa ngarasakeun kasegeran ngarasakeun hasil daripada cai ngeunah eta rahmat Kangjeng Nabi teh kos cai lamun eta cai ku urang diantepkeun cai mah ngalir bae tapi urang mah teu melu atuh urang henteu pernah menikmati kesegeran cai henteu pernah pake nyebor henteu pernah pake menikmati hasil daripada seboranana tah eta mah kos kafir Kangjeng Nabi liwat ibarat cai kafir teu melu ka Kangjeng Nabi percis sakumaha tadi urang mah begitu cai datang Kangjeng Nabi ku urang teh di rumah caina dijieunkeun tempat urang mandi didinya ngala wudu dicai rahmat ngaranna tah dipake nyebor hasil seboranana di dahar kurang geus urang mah gupak di rahmat Allah bentukna cai rahmat Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngan eta cai sing hade ulah di kotoran ajuk wari cai di kreditan kotor tah caina tah kotor tah dek bupakna ge atuh kotor ngaran sing hade caina ulah diribaan caina sing hade rahmat Kangjeng Nabi teh dibentukeuna kalmai kos cai ngalir terus kaunggal negara kumu di Indonesia mah cai Kangjeng Nabi ane rahmat Kangjeng Nabi asal urang geus iman berarti urang kena cai rahmat Kangjeng Nabi nyambung jeung Kangjeng Nabi mata kurang maca salam ka Kangjeng Nabi atuh aya Kangjeng Nabian mun urang dicontohan ku cai urang teh aya Kangjeng Nabian ketika urang assalamualaikum ya Rasulullah atuh teh kudu hese-hese ja eta Kangjeng Nabi ge eta geus aya di urang
cai Kangjeng Nabi teh rahmat teh cai. Nah caina ku urang teh kuari geus diinum ja urang mah geus iman, berarti urang teh geus aya Kangjeng Nabian. Geus aya Kangjeng Nabi ketika urang assalamualaikum ya Rasulullah atuh ngajawab Kangjeng Nabi alaikassalam. Urang maca salawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa alaihi, emang aya Kangjeng Nabian di awak urang eta iman ka Kangjeng Nabi cai rahmat geus aya di awak urang. Ketika urang maca salawat atuh Kangjeng Nabi ngadengekeun oh sia macana saeutiknya 11 dongnya. Sa Kangjeng Nabi geus lumayan lah 11 geus sakitu-gitu. Ketika caina dikreditan je aing teu betah di awak sia ieu. Cek Kangjeng Nabi kos sia jadi kos kitu atuh nyahoeun Kangjeng Nabi sebab eta cai diinum ku urang ibarat cai mah. Jadi atuh awak urang teh aya rahmat etalah rahmatan lil alamin. Kos kitu jadi urang iman ka Kangjeng Nabi seakan-akan urang nginum cai Kangjeng Nabi. Aya Kangjeng Nabian di awak urang, tinggal ku urang disuburkeun jeung dihenteukeunana tergantung urang. Adapun urang geus nginum rahmat Kangjeng Nabi aya Kangjeng Nabian geus lantaran iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah, tinggal urang nyuburkeunana doang. Taya orang keur ngaji kuari ngaranna keur subur dek nyuburkeun iman ye. Begitu orang ngaji datang sugan we cenah iman subur ye. Alhamdulillah barang ngaji teh rada gede iman teh keluar beneuleuh berang da leutik deui. Ka bawa ka ditu ka dada nu nongtot teh. Siga teh iman urangnya. Masyaallah. Sekali deui urang mah bersyukur alhamdulillahirabbil alamin teh hese belek ke urang mah iman ka Allah iman ka Kangjeng Rasulullah hartina urang dididik ku lingkungan cek ngomong didik nama geus aya tetesan ti dituna janang Allah wa nuqallibu afidatahum wa absarahum nang Allah urang iman sia paham sia mantep sia nang Allah ngan urang berusaha terus supaya lebih mantep deh sehingga kadeuleu ku urang sosok Kangjeng Nabi kadeuleu ku urang engke Gusti Allah ku bataha teh moal aya jelema nu luhur diangkat jadi wali tanpa melalui Kangjeng Nabi moal aya urang tak terjelan ye ku ari hayang jadi wali zikir bae teu maca sholawat moal jadi zikir doang ka Gusti Allah teu maca sholawat moal jadi kudu melalui Kangjeng Nabi bae sebab turuna syariat tarekat jeung hakikat melalui Kangjeng Nabi kuari urang ngalewatan Kangjeng Nabi zikir bae walah wah weuleuh bakal nangke seri sorangan ge asal aja jelema wah grogol bagian ini kan eta tidak zikir teu make Kangjeng Nabi kudu make adab kudu make Kangjeng mantak istighfar sholawat nah mantak endek mere zikir di deuleu heula lahana oh can subur nah sholawatna heula moal bisa urang zikir langsung tanpa make sholawat moal bisa sholawat mah walau anna Allah